Assalamualaikum dulur sadayana, anu di kota, anu di kampung, pokoknya mahkum lah kasadayana gitunya. Tah poe ayeuna mamang rek kukurilingan yeuh. Tah ieu teh anu ayana di Desa Mekarmukti gitunya, di alun-alun Cisaga. Tah ieu teh biasana aya pangaosan bari jeung aya pasar rebo, kalersan pisan ieu teh dinten rebo gitu tahnya. Lah pokona mah nya kitu teh sagala aya gitu nya. Jadi ieu teh lingkungan anu aya di daerah Desa Mekarmukti nya, Kecamatan Cisaga, Kabupaten Ciamis. Biasalah unggal bulan ngesok kieu ya kitu ning. Mumpang mumpung gitu ning aya biasalah dengan harga anu rada mariring gitu nih ya, barang-barang anu ararane gitu. Tah cing hayu ah atuh cuang kukurilingan tah. Peralatan candi pasangkeun juga nama lanjut karena pasar malam ya mah juga na ya piramiun lah pokok nama ya. So kalawargi marangga diantos di alun-alun Cisaga tah leuh barade baralanja. Nyatunya. Jajan naon tuh? Kemarin biasa melakukan tempat anu parantos di Kayu Bukit. Kemarin ini insya Allah acara dari di Kabupaten. Kali ini semoga akan masih di luar kemarin biasa melakukan tempat anu parantos di Kayu Bukit. 25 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
sadayana, masih kita paringan peringatan.
Tah dulur sakitu anu kapihaturnya, mudah-mudahan aya manfaatna kitu nya. Mun ayeuna mah waktosna uih kitu nya. Marangga ah kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.